Masya Allah, Masya Allah. Diceritakan ti Ki Sauban annahu qala. Cek Ki Sauban, kunna ma'an Nabi alaihi salatu wassalam, kaula babarengan jeung Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dongeng sahabat mah babarengan teh jeung Kangjeng, dongeng tabiin mah babarengan teh jeung sahabat, hararanut kan. Dongeng asbat tabiin mah babarengan teh jeung tabiin. Anu bakal nerus babarengan eta teh di dunia tepi ka akhirat. Di zaman Syekh Abdul Qadir mameureun babarengan teh jeung Syekh Abdul Qadir, di Imam Syafi'i, bala Khulafaur Rasyidin kitu keneh. Kamari ieu di zaman gitu Syekh Maulana Hasanuddin babarengan jeung Syekh Maulana Hasanuddin kitu bae terus. Eta teh babaturan gitu bakal terus datang ke akhirat. Tah, kuari urang teh babaturan teh jeung camat, jeung lurah, jeung bupati. Oh, masalah di dunia mah, di akhirat mah bermasalah. Masalah kiai mah nya babarengan jeung bupati. Teu bagus atuh kiai kos kitu. Kiai mah ngadoakeun ka bupati, mudah-mudahan bupati gubernur bisa ngalaksanakeun tugasna kalawan sajujur-jujurna jeung saadil-adilna. Doakeun lantaran eta pamimpin urang, haju ulah menta buruh tina doa. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Abdi parantos ngadoakeun tuh berarti. Aja naon? Ngajual doa tolol ta kiai. Goblok sama kiai kos kitu. Kita ditolol-tolol ya tetep bae ka ditu deui, ka ditu deui. Masya Allah, doakeun tengah peuting ku urang, Masya Allah, ieu nagara mun euweuh nu mimpin RT, lurah, camat, betapa bahaya. Mun euweuh presidenan pikumahaeun Gusti, alhamdulillah aya nu daraek jadi pamimpin. Abdi ngadoa ka Gusti, mudah-mudahan para pemimpin ieu dibere jujur, lurus, adil seadil-adilna sehingga bisa mimpin bangsa jeung negara kalawan sakumaha mistina. Geus doa tengah peuting ka Gusti Allah. Ieu mah tilok tah kajen kukumaha ge nu sok dibere duit mah. Tilok kancak aing tilok tilok. Aya ge ngadoa, wah, lamun di hadiran. Geus teu kudu make bahasa Arab ngadoana ge bahasa urang bae, beusi teu kaartieun kan ku bupati ku gubernur. Mudah-mudahan, amin, mudah-mudahan, amin. Provinsi urang, amin. Mah teh beres bae. Ipis amat. Jual doa. Nyawa aing ka kiai na eta. Mana ieu dongeng? Jadi lain urang ekstrim ke pemerintah, lain. Urang mah teu boga ijazah sapira, tadi dage bahasa. Tadina boga na ge ijazah, datang ijazah, datang ke SMA baheula lah dipaksakeun nyogok saeutik baheula. Geus teu bener, teu kudu babarengan jeung nyana jeung nyana dewe. Ngan lain haju urang ekstrim tetep doakeun. Tuh Allah Maha uninga. Mantap ka kula mah pejabat balager bae. Ngan tirok mara duit. Balager sebab ukuranna sok kadoakeun nyambung. Ka itu dah pejabat anu henteu bager ka kula aja bager kabeh. Bager. Bener sebab kula ngadoa nyambung yang doa-doana. Ngan lamun dia undang ka ditu embung. Embung beusi dibere duit. Sakitu dang faktorna anu mantak embung diondang ka pendopo beusi dibere duit. Tah duit eta teh ngahalangan ngeunah-ngeunahna salat. Sakitu doang kula pernah dibere aju salat teu husu. Emang kata tadi teu husu ieu. Ki Sauban babarengan jeung Kangjeng Nabi. Cak Ki Sauban famararna di makbaratin. Lewat ka kuburan. Fawaqafa alaihi salatu wassalam. Kangjeng Nabi cicing bepas kuburan teh. Lain sacicing-cicingna fabaka bukaan syadidan. Nangis Kangjeng Nabi cirambay. Masya Allah. Geus beres nangis Kangjeng Nabi sumada Allah ngadoa Kangjeng Nabi ka Gusti Allah di luhur kuburan. Beres faqultu lahu. Cek kuring ka Kangjeng Rasul, ya Rasulullah lima bakaita ya Rasulullah. Kunaon nangis Kangjeng Rasul? abdi mah teu hayang ceurik kunaon kok Gusti mah ceurik. Faqala saur Kanjeng ya Sauban ya Sauban haula'i yu'adzabuna fi kuburihim. Ya ahli-ahli kubur nu kaliwatan ku urang ieu teh keur disiksa. Insyaallah. Apaleun Kanjeng Nabi? Boro-boro sagede saagung Kanjeng Nabi waliullah ge aya nu dibukakeun hijab mah dikasapkeun ku Gusti Allah apa komo atuh ieu mah jungjunan. Cek Kanjeng Nabi ya Sauban haula yu'adzabuna fi kuburihim ta ieu kabeh nu aya di dieu keur disiksa deuk kumaha teh cerikna. Nu matak kuring terus wa da'utu lahum ngadoakeun ka Gusti Allah jang ieu ahli kubur supaya diringankeun. Akhirna fa khafafallahu anhum al azab. Alhamdulillah ku doa kuring diringankeun siksana set set set. Dan matak kuring terus eureun cerikna lantaran alhamdulillah doa diijabah ku Allah reda siksana. Summa qala alaihi salatu wassalam saur Kanjeng ya Sauban ya law shama haula'i yauman min Rajab wa man nama minhu lailatan ma uzibu fi qulubihim fi kuburihim. Lamun bae ieu jelema nu aya di kuburan-kuburan ieu puasa di bulan Rajab sapoe bae wa man nama minhu lailatan teu sare sapeuting bae di jero bulan Rajab nu mana bae tamata teu sare ibadah ka Allah ma uzibu fi kuburihim moal disariksa ieu jelema. Petakan pohara jasa cak Kanjeng mun puasa sapoe bae bulan Rajab peutingna sapoe bae teu sare ieu moal datang ka disiksa popoharaan kieu. Ya Allah. Fakultu cek sim kuring ya Rasulullah asaumu yaumin wa qiyamu lailatin minhum yamnu azabal qabri. Ai kitu puasa sapoe jeung teu sare sapeuting eta bisa ngahalangan siksa kubur. Saur Kanjeng ya Sauban wallazi ba'atsani bil haqqi nabiyyan, demi zat nu geus utus ka kaula jadi nabi, ma min muslimin wa muslimatin yasumu yauman wa yaqumu lailatan min rajaba yuridu bihi wajhallah illa kataballahu lahu ibadatan sanati shoma naharuha wa qama layaliha. Sahabai jelema muslim lalaki atawa awewe puasa sapoe beutingna teu sare sapoe atau qiyamul lail sare sakedeung terus salat teh sapeuting datang ka subuh di bulan Rajab yuridu bihi wajhallah ngaharepkeun hayang ridho Allah teu pati-pati kos kitu kecuali Allah nuliskeun ka eta jelema nu boga amal seperti eta dituliskeun ibadah sarate sarua jeung ibadah sataun soma naharoha wa qoma layaliha nu sataun eta teh beurangna pake puasa peutingna pake tahajud bae tah puasa sapoe doang bulan Rajab peutingna sapeuting doang pake ibadah ka Gusti Allah eta sarua jeung sataun beurangna puasa peutingna tahajud bae. Geus bae urang mah geus malaman pertama bae lah. Malaman pertama poe Senin tah peutingna urang ulah sare ibadah ka Gusti Allah, beurangna puasa ka dituna geus teu kudu puasa teu kudu tahajud. Sebab geus sarua jeung satauneun. Bejakeun ka Gusti, Gusti tah abdi geus tah beurang sapoe tadi puasa, peuting tadi henteu sare geus abdi mah ka ditu moal puasa-puasa sudah. Ieu sataun ieu tah cukup ku sapoe. Cek malaikat tolol teh budak. Nya keur nyaritakeun gedena ganjaran. Jadi komo lamun dua peuting, komo mun tilu peuting, cacakan sapoe ge sakitu. Nah iyalah urang percayakeun, yakinkeun kaucapan Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urang babarengan mudah-mudahan diberi kekuatan ku Gusti Allah, diberi katentreman ku Gusti Allah, diberi kajembaran hati ku Gusti Allah, sehingga orang bisa ngalaksanakan ibadah ka Gusti Allah, terutama duku urang bakal dihadapi bulan Rajab puasa dina jero bulan Rajab. Amin ya robbal alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina Rasulillah ajma'in. Ya Allah ya Rabbal alamin. Allahumma hdina siratal mustaqim. Allahumma hdina siratal mustaqim. Allahumma hdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasy-syuhada'i was-shalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Dzalikal fadlu minallahi wa kafa billahi alima. Wa shalli wa sallim ala jami'il anbiya'i wal mursalin walhamdulillah.